di kieukeun sugenta kecetan bedaikeun gerak udug nya nyekot hayu we angkang-angkangan para rugu ngararep los wae soak aing mah tah duh sakali aya diwat dah biak diwae ampun kira hai benghar atuh biak berat mah deui aing utang leuy ya aing teh ngagali ka bayaran sesama mobil kudu gerak kana mah ya meunang teu meunang kudu meunang we boga teu boga kudu boga. Assalamualaikum atuh asup di mana teh? Tinggal kolot siap gering juga. Tadi teh pak, duit. Boro-boro jangan duit sih tinggal sorangan pun kolot siap gering. Ah, kau nama dulu aja. Aing duit di mana tuh? Wah, sudah hidup tes. Bos yang hidup tes loh ayah. Kunti, duit lah. Jangan di mana tuh bapak teh boga duit usah gente ayo nama bapak teh gergeri ya jual-jual mau naik pak kebun atau ilah we tiang boga yang masa kikil nah si tejang tiku angot tinggi mah dijual rek cacing di mana cara baturnya batur aku udah kenapa tadi pak minta duit langsung diberet nah ayo orang ini hal rese diletikin kikil we ampun teh boga kolot ih. Eh, mana duit ah? Ah, aing teh boga duit timbang kali 15.000 deui, sate aing teh usaha. Ya tuh jang si jajan, ieu jang aing daang mah ieu. Wah, kana naon atuh duit 15.000? Aing teh boga di jang aja usaha, sate. Makan apa usaha, Pak? Dia aja nah. Mau dicopot kabe, jang. Bro teng ah. Teman atau aing buka budak teh apa pasti aku astaga cing ya Allah sing di elingan coba si burung teh ulah kitu aing minta duit dibere 15.000 doang baik kan mau pinjaman ayeuna. Kieu aing rek mangarep teh. Mana ya carana ieu? Aing ngutang heula ieu mah. Kudu nang kudu bisa ieu. Aing pasti menang. Gerak ku tadi eleh. Terus ayeuna eleh di wae. Beunang wae. Dibeuli gawe wae sungut-sungut anu ngahalina aing. Menang ya namanya. So,
Hayu atu ampun teh. Tak itu. Kok bagus deh. Tangguh atu. Tanggung aing mah. Bulikeun ku aing sok. Leang ku aing tah. Sakeun. Tah. Ieu sia. Tah kitu. Anjing gerekeun. Cing. Kumaha sih mun itu bagus-bagus? Aduh. Idi. Idi nyaan. Buset, dari marugin ya. Makan ini tinggal 5. Stop. Anjir. Setting sebiak di wae. Itu mesti bisa. Muka di rumah deh, eng. Ada duit. Astagfirullah. Pan bawa duit 15.000 kan diskusinya di bawah tadi itu dong. Kumaha tuh pacaran apa? Yang duit dah. Duit di mana atuh aing tiba-tiba bawa duit gitu-gituna ku sia di bawah. Tuh ramai ku nemen malah rate. Sok dah. Bapak bagara tara usaha lain. Usaha mah usaha da kieu hirup teh ning. Nyakal kalau pas gitu dah. Astagfirullah. Sing eling coba sih teh. Sing sadar. Ngebut gitu. Eling. Iya guys eling. Bapak lu eling mata. Bawa duit. Iya lah. Bawa duit. Astagfirullah. Tuh orang kan sih itu percaya nggak? Udah beli ampun sih mau udah salah lewat aja. Udah guna apa? Astagfirullah lagi. Ku amon tadi sudah jadi budak teh. Jual mana kan itu? Jadi budak teh untuk ceruk bisa. Guna kok kalau teh? Ah, hanya kos itu. Tak bertanggung budak teh. Ini penghargaan kalau bisa nyaho kalau terkering. Penting kayak budak teh dulu kau duduk. Ah, guru mana barang-barang kira guru duduk? Guna. Wah, bangka. Wah anjir kali gope kena. Widih mantep yo euy. Langsung copot.